Jangan kemasan ibu-ibu ayah kardus mulai dirinya. Kita perintah kemudian Pak Abu Bas Nasdian ibu sesi kemarin hilang perintah dan tidak terhadir. Kemisiri yang akan dengan kita lihat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, ya Rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Asyhadu an la ilaha illallah al malikul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'il amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Agung Tipayun kersana amung karomu bolong sadayana anu sadayana pada makparinan tausiah dina dengan ayana anu kusim kulim di hormat kemudah-mudahan wawah di muliati anu salajengna kesepuhan para terus mimpin hadiah tawasul lebih kesana wawah di didik anu sampai di hormat obete hilang mahatur penuhun ke pengatur waktu pangjajar acara karatos maparinan waktos inadangan ayatnya yang lebih hormat aparatur pemerintahan dusun dikawin bapak kepala wilayah bapak RW bapak RT pemilik kader-kader sarang sadaya jajaran anak sampai lebih hormat para tokoh masyarakat, para sepuh, para sesepuh, anu sami kusini kuring dipi hormat, bapak-bapak, ibu-ibu, oke para santri, dewa santrian, para pemuda, para pemudi, anu sami-sami hadir, mudah-mudahan, wallah dimuliakan sadayana, amin ya rabbal alamin. Lakon tipayung menurut sami-sami panjatkan puja puji kali syukur kepada ilahi rohli. Alhamdulillah dinaungi ieu urang sadayana masih dipaparinan kanikmatan panjang yuswa nikmat sehat walafiat utamina nikmat iman sinar Islam sehingga kumalakungan kuton sinar irodatna urang sadayana tiasa kumpul ngariung deui dina raraga pangaosan rutin sasihan ieu. Mudah-mudahan kembali unang-unang sadayana jantan wasilah karena takwin-takwin Allah mati Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah. Salawat sinar salam mudah-mudahan diri pacurakin kajunjunan unang sadayana bukasna kantin Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila-bila kekulauan kita kepada sahabatnya tutupi kaulang sadaya anu kana ajaran panjenengana mudah-mudahan urang sadayana dipaparin syafaat ulama di yaumil akhir amin ya rabbal alamin. Palawangi sadayana dina dangan ieu penten sing kuring ngawitan ibu biasana tilu pangorana heula era man pangorana abdi dapun adi menuju absen menteri acara di pesantren Bojongan di balik itu kalayan apunten pengintan dina dana pir di kawitan kusim kuring oke satu acara dari kakupi kurang sadayana kakupi di pangan pos di cariosket kukalurah mbe ibu dina iya sasi teh sesok disebat sasi raya raya bung. Palingan disebut sasi raya kumnya kum
dan sawana oke kasebutna sasi huruf oke kuburan oke sok dipake pagawean-pagawean anu sanesna boro aja tanapi padamelan-padamelan sanesna. Mudah-mudahan urang sadayana sok sanaos katingalna rada lengkung perbetetan di cenah itu. Sing sehat ibu sadayana para jam yuswa para rejekina utamina mudah-mudahan dina ieu sasi urang sadayana amal-amalanana dilipat gandakeun ku Allah Subhanahu wa taala pahalana oge ditampi amal kasayanana kumantenanana amin ya rabbal alamin. Bu aya aya teu? Jadi sasi ieu teh disebutna sasi raya Dzulhijjah ya Bu aya sasi raya Bu. Jami nu ngalaksanakeun amal kasaya dilipat gandakeun kasayanan. Jami anu ngalaksanakeun amal kaawas oge dilipat gandakeun siksaanna. Makana jadi urang sadayana sok sanaos dinten-dinten anu bersejarahna nu disunatkeunana parantos kalaku dikawiti itu nika kaping 13 dinten kamari sasi Dzulhijjah tapi ayeuna masih kene kalawatan sasi Dzulhijjah urang sami-sami seueurkeun amal kasaya urang sami-sami kantungkeun amal anu abot Allah. Para warga sadayana dina rangka pangaosan ieu kalayan nu bade dicarioskeun ku simkuring insyaallah daya dua deui mubalikna kitu teh sakedah rame-rame jigana teh dina kahirupan jaman ayeuna disebatan nate zaman modern cepat rawe tadi Bandung teh geus Bandung modern di lembur oge geus lembur modern anu jauh oge jadi deukeut anu ayeuna nyarita di jauh oge kadéné ti kajauhan kunaon kuhape anu rek ngobrol pahareup-hareup oge teu kudu intip cukup cicing kira naon ibu video call ibu gitu kan bukan ini bukan misalnya bukan depan mereka mereka insurna anu ayeuna tadina hese oge jadi bapak bapari nu tadina balanja kudu ngincik oge ayeuna mah dian teuran terus bu negus boleh bulan ayeuna kan udah datang tukang paket itu kukulilingan eta sapoe aya sabaraha kulir komo ka pasantren bu lain guru naungkul nu sabaraha jaon meteh korena santri kan geus sararua ka mana ieu pasantren dia dulu anu saha sok ditanya geuna ada bisi nu kuring kitu nya nu santri cara raya modern ayeuna. Tadina hal ieu menjalani kahirupan anu serba modern serba sagala rupa teknologi kade urang sadayana tong hilap urang sadayana kana kawajiban urang ka Gusti Allah. Sesuai judul pamawasan ayeuna nama disimpuring dunia jadikeun di akhiratan pi akhiratin pula dijadikan dunia jadi dunia sing jadi akhirat akhirat pula jadi dunia anpangna nyarios itu lamun kurang sadayana hayang dunia jadi tapak di akhirat modal nate pusing bertahula di alam dunia betah ibu di alam dunia teh ayeuna bapak-bapak betah di alam dunia
betah kunaona, betah ku cicingna, betah terpindah we sieun maot eta mah kitu. Nu dimaksud betah di alam dunia di dieu teh betah di alam dunia nu bisa ngajeruk kana umurna kana kahirupanana nyaeta jampi akhirat teh. Aingan saukur betah cicing mah bisa. Bari jeung cicing nage cicing bari dieu. Ongko betah di alam dunia tapi bari dieu. Ongko betah di alam dunia tapi bari capek jeung sagala rupa. Sehingga sapalina para ulama nyarioskeun upami ayeuna jalmi teu betah di alam dunia teh karena tilu faktor. Beh dituna teu bisa ngajurungkeun pi dunyaeun kana pi akhiratkeun. Mamesta. Aduh, baca ngajina ge tong kada amplop. Alhamdulillah Bu infak kenging 1.240.000. Alhamdulillah. Dipajong nona hiji. Kaya menambihan deui da kudu jejeg eta kalurah teh. Temenan ganjil. Hadirin rahimakumullah, kahiji mematak jadi terbetah di alam dunia teu bisa ngajurungkeun kana pi akhiratkeun. Saur para ulama nyaeta akibatna ku haris. Naon haris teh? Kasengsreng, kadademes teuing kana perkara anu can dipiboga. Emang haris. Emang haris dia juga di sini. Kasengsreng, kadademes teuing kahayang keukeuh mun jeung larumah eta teh. Kahayang naon? Kahayang keukeuh kana perkara nu can dipiboga. Eta mah hawa dunya. Hawa dunya. Ayeuna dangaran hawa dunya geus boga hiji hayang dua. Naon teh? Mobil cenah kitu, pamajikan we ingin. Pamajikan cenah ingin teh. Hiji ge can budaya kitu. Ayeuna geus hayang sakarung hayang dua kan. Hayang boga imah hiji, hayang ngaleuwihan jadi dua. Jeung sajalan hawa dunya. Eta teh nu matak jadi tebetah di alam dunya, sanajan betah ku kajurung kuluk kitu, tapi kaduniaan bisa ngajadikeun teu kabawa kana ka akhirat. Lain berarti tong boga sok sing loba. Lain berarti ayeuna tong naon? Tong loba harta, tong loba banda, eta mah si loba dan cita-cita mah kudu naon? Setinggi langit cenah. Kahayang mah mangga. Da urang mah ngan saukur loba kahayang. Ngan kade dina dunya mah ulah kahayang keukeuh jiga judul lagu. Eta teh kahayang keukeuh teh cinta teuing. Kulantaran ayeuna kadademes kasengsrem kana perkara nu can dipiboga, kurang rek barang beuli ge da teu boga, diitung-itung jeung penghasilan ge kana moal pibogaeun, kalah ka dipikir-pikir jadinana teh kalah ka rieut, stres jeung sajabana. Naon timbul? Hasud kabah. Batur meunang nikmat gedena urang anu naonna panas. Batur nu meuli motorna saha nu panasna Bu? Kenal pot Bu. Manya urang. Batur nu meuli mobilna nu panasna naon? Kenal pot. Timbulna hasud sabab urang kapikiran teuing, hayang teuing, cinta teuing bari jeung teu sesuai sareng kemampuan. Tina hasud timbul iri, ah si eta mah. Timbul dengki, wah si eta mah gawe teh naon. Asa teu kudu gawena jug-jug drog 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 cenah kitu. Tereng.
Batoi mah gawe na teh ukur peuting cenah kitu. Nuwuhan lilit sukudon ka batur tuntunanna teh nya Bu. Tah kuhal ti eta urang sadayana da kasab di piwalang ku Allah. Dunia anu batak bisa ngajurungkeun kana ka akhiratan da salat ge teu make dunia mah teu matak etnon teu jadi sah. Moal sah teu make dunia. Da baju oge dunia, calana dunia, mukena oge dunia. Ngan kahade geu. Salagi urang ayeuna teu mampu ulah hayang teuing kana perkara anu acan aya. Tarimakeun, laksanakeun, manfaatkeun kana perkara anu geus dipasihkeun ku Gusti. Naon deui timbulna? Ngajalankeun kasab pasti moal malire halal jeung haramna. Sabab kahayangna keukeuh kahayangna. Mampu henteu sehingga ladang nu haram diladangan. Neangan harta banda anu haram dipigawe. Tak maka eta kadunyaan moal matak jadi di akhirat pehana. Eta teh tebetah di alam dunia teh. Kalahkan ngalobakeun kapus, kapusin jeung kalieu. Nu kadua, nu matak jadi tebetah di alam dunia, saur para ulama, beh dituna teu bisa ngajurung ka duniaan kana di akhirat teh, nya eta ku lemahna ka imanan. Naon margina? Lemah ka imanan bakal timbul kana saeutikna takwa ka Allah. Kana saeutikna ibadah ka Allah, kana ngalobakeunana maksiat ka Gusti, da lemah ka imanana. Rek naon bogenan oge? Ngan saukur rek naon neangan Gusti cenah ge. Di urang mah sanggup oge balata, masih lemah itu. Kadang-kadang sholat oge belang betongnya, loba belangna, loba betongna berenang. Kadang-kadang ibadah oge ditinggalkan, boro-boro nu naonna nu sunatna, nu wajibna lagi geswantun ditinggalkan. Ayeuna pamaksiatan nu matak jadi siksaan di akhirat daek dilaksanakeun. Akibatna ku lemahna ka iman kaitu. Sedangkeun ari jalma geus ngalaksanakeun loba maksiat, jalma geus ngalaksanakeun ning loba ninggalkeun kana kawajiban, yakin di alam dunia moal betah. Sabab hirupna moal tenang. Cek Bu, cuman karos ku abdi wae. Lamun boga kasalahan ka hiji jalma, cik hayang papangih jeung eta jalma Bu. Rek ngaliwat biasana keburuan imahna mah geus jadi mumir ka genteng jauh. Sabab boga kasalahan. Urang boga doraka pamaksiatan anu geus dilakonan, embung papangih jeung warga masyarakat teh sabab naon era. Akhirna hirupna tetenang di alam dunia ge jadi kalahkan tebetah sabab lemahna kaimanan. Nu katilu saur para ulama nu matak jadi tebetah di alam dunia beh dituna teu bisa ngajurung ka duniaan kana jadi di akhirat nya eta jauh tina agama. Jauh tina naon cenah Bu? Jauh tina agama. Sabab jalmi nu jauh tina agama mah bujang-bujang ayeuna naon hayang tentrem hate. Da tentrem hate teh ku ibadah. Ayeuna rek ngalaksanakeun ibadah ge ku daek oge jauh kana pisaheunana. Jauh kana ditarimaeunana sabab jauh tina agama.
Bendirna taradaek tolabul ilmi. Taradaek tolabul ilmi. Alhamdulillah urang mah saur tadi dicarioskeun saur kasepuhan ieu rutinan sasihan teh di taun 72. Dugi ka ayeuna parantos 50 taun ya tentunya itu teh. Lamun dina naon pake slide teh teh dina tingkatan mah parantos gold eta teh nya. Parantos setingkat emas 50 taun. Mun mandali mah geus gold eta. Alhamdulillah sasihan masih kena kerjaan. Intina bu nyuparkeun kewajiban urang ambe teu jauh teuing dina agama. Kepareun jiga santri mah kudu bawa borong nya da geus rumah tangga. 24 jam cecing di pasantren atawa jiga santri ngalung mamual ka boros tiap waktu sholat. Ibu-ibu masaleuheung di sinang pertama tiap poe aya pangawasan. Encan poeanana nya Bu. Encan mingguanana poe naon Ibu? Nya poe Minggu. Jadi mah poe Jumaah berarti alus aneh. Mingguan poe Jumaah. Aya Jumatanana, aya Salasaanana, aya Rebuanana. Ibu-ibu mingguanana saminggu aya tilu. Poyanana saminggu aya sabaraha Bu? Nya 7 atuhnya mah di kurangan. Kata ibu-ibu ngarasa. Sim kuring ngobrol jeung sanes. Naroskeun perkawis Majlis Taklim, da konsultasina saperti Majlis Taklim nya tugas sim kuring. Jadi tuh mah cenah saminggu sakali. Di abdi mah ku dicarioskeun, di abdi mah ibu-ibu teh jiga budak diniah. Ngaji teh sakumaha Ibu? Unggal poe. Araneun Bu di batu. Tara aya nu unggal poe nya. Jarang. Nah, cenah eta nya teh sibuk kitu. Dadi mah teu sepuh kapungkur geus dicontohan unggal poe. Jadi teu rieuh da tinggal nerus geus jadi kabiasaan. Bapak-bapak alhamdulillah Pak, sabulan sakali mah nya Pak. Rutinan kitu tah. Tolabul ilmukeun bae da mingguan mah sibuk cenah. Sabulan sakali ge ya sabaraha hiji Bu, ya Bu. Sabulan sakali ge diurang tuh. Sabulan sakali. Pamasan umumna wae ieu mah nya. Di desa sabulan sakali berarti sabulan bapak-bapak meunang jatah tolabul ilmi 2 kali anu kosokna kitu tah. Kosok. Nyuparkeun kawajiban. Kitu we sakaborona cenah. Nu penting mabuk tong tebih dina agama. Cilaka lamun jalmi tebih dina agama. Nu dimaksud tebih dina agama, tebih dina pendidikan agama nya. Tebih di para ulama pasti bakal tebih dina agama. Da urang teh bisa salat teh atuhna ladang diajar agama di guru-guru urang. Urang teh bisa ibadah ladang diajar agama di guru-guru urang. Kabayang lamun jalmi teu bitina agama, yakin alam dunia teh bakal hancur. Sabab maksiat bakal digalakeun. Ayeuna oge jauh mapan, judi di mana-mana. Ayeuna mabok-mabokan di mana-mana, perzinahan di mana-mana. Terus ayeuna wah sagala rupa. Dapal wajibna sholat, dapal wajibna zakat, dapal wajibna puasa. Makana caketan agama, kunyaketan Majlis Taklim pangaosan, kunyaketan para ulama konsultasi. Ari konsultan teh Ibu anu paragi konsultasi. Saya tak konsultan, wah gaya konsultan. Abdi oge lamun ditanya mah jadi konsultan eta teh Bu, tempat konsultasi. Asep jadi konsultan sabab sok dipake pananyaan misalnya. Sok we nyeun tuang dirinya teh konsultan. Tempat konsultasi jeung sajabana. Urang sering konsultasi, sering pangaosan, maka insya Allah rem teh moal blong-blong teuing. Nya Bu. Rem teh moal naon? Moal neklos sabab urang sering
tolabul ilmi, sering nyaketan para ulama, sering nyaketan karena agama. Boga motor, bawa motor, uah reman, bari mawana tari, cik cilaka malu, lamun terkabok mah cilaka. Tapi urang sadayana, ari sabulan sakali na motorna di servis mah, sabulan sakali geus beak rem diganti remna, diganti olina, insya Allah motorna oge bakal awet. Contoh motor Mang Neon Suprapit, oh awet kecilan. Kita geus sabaraha puluh tahunnya, sabab naon sering di servis. Da kuring masuk milu kitu laya nyervisna keur kukulilingan mah kana mah geus tara. Ah jadi urang oge sering ka panguasan nyervis bu eta teh. Sering ka majelis taklim urang teh ngaganti rem supaya urang teu cilaka, teu lolos teuing. Tah kumaha kitu ku nyaketan agama insyaallah bakal betah di alam dunya. Beh dituna kaduniaan bakal jadi di akhirat. Contoh bisa tegartos, dunia bakal jadi keakhiratan, gaduh harta anu seger disalurkan karena amal kasayang jadi sodako kenging pahala, gaduh harta anu seger tos maisok wajib jakat dikaluarkan jakat dunia matak jadi keakhiratan. Saperto sholat ayeuna salat urang sadayana sok sanajan petot-petot oke dina masalah salat insyaallah bakal jadi akhiratan. Ngan ulah jadi akhiratan unggul dina nalika salat mah akhirat simbawa kana salat. Lamun ayeuna akhirat jadi pidunyaeun wah eta mah bahaya. Di akhiratun tapi jadi di dunia seperti kersolat tebusuk jang akhirat tapi yang dibawa-bawa nadun dunia. Allahu Akbar naunma binirma tapi lisan Allahu Akbar ya lisan naun hati Allahu Akbar berakhir sagala rupa katika kersolat sawah katika rek hajat misalna eta sorena geus hujan hariwang keur salat isya geus teu tenang salat teh piaheratkeun tapi dunya naon piaheratkeun kalah kajadi di dunya jeung sajamina jadi amal ibadah teh intina bu ambeh teu jadi di dunyaeun urang ngalaksanakeunana sing ikhlas kacape kariwuh di alam dunya ari dibawa ku kaikhlasan mah bakal bawa betah cicing di alam dunia. Pagawean ari make kaikhlasan mah sanajan pagawean dunia insyaallah bakal aya balukanna di akhirat. Ibu salat hayang husu alim hayang sabaraha kali husu dina salat duka teu kaetanya. Lamun sholat hoyong khusu sahur kanjeng rasul sholli sholat al-wada usahakeun nalika rek sholat teh yakinkeun bahwa eta teh sholat nu terakhir ngandung hartos sok bisi urang ge sholat nu eta moal manggih ibadah sholat jeung rasul sholli sholat al-wada kudu sholat anjeun saperti sholat anu terakhir. Kaya-kaya urang sholat teh moal mangi sholat deui rek sholat. Kabari nyarios masih kuring kuring kuwe teh. Tapi ngajalankeunana mah geus urang sami-sami we silih wasiatan, silih doakeun mudah-mudahan amal-amalan ibadah urang ditingkatkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Oge kalepatan urang dihapunkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ayeuna iman anu masih kene lemah mudah-mudahan iman urang sing langkung ditingkatkeun urang sadayana nu masih betah dari budak geus betah di alam dunya mudah-mudahan
sing jadi balutan ke di akhirat, akhirna sing jadi penghuni surga. Amin ya Allah, amin. Sakitu pangawasan disyukurin kalayan hapunten kasuhun nyarios nage kalitu kadieu, mudah-mudahan aya manfaatna kanggo urang sadayana. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.